ngajawab salam, mau bisa kawin deh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ican kawin, tengah jawab salam, mau kawin kawin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahsana wa kafa musholliyan ala nabiyil mustofa wa alihi wa salana ila tiba Muhammad. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ijal hadzal majlis darul ulumi nafi'an. Allahumma ijal man hadara fi hadhihi lailah sababan li taufiqihim wa hidayatihim wal manfa'ah bi ulumihim wal barakah fi arzaqihim wal barakah fi amarihim was sakinah fi qulubihim wa tawaqqahum muslimin wa alhiqhum bi salihin rahmatika ya arhamar rahimin. Ma'asyul hadirin, para jamaah anu kusisim abdi bihormat, dihilap kamurang kalihna para asatid wa asatidah, ustazah ngalobak di dia sebab tadi bisa nganadum kenal ibu-ibu. Ini adin teraina naon pangaji. Pangajian. Pokona bisa gitu, pokona mah jadi ustazah. Ya, bisa adzan hungkul jadi ustaz ya namanya. Ya, entak di mana ana tukang adzan lewat tad ka mana tad gitu ya. Ustaz usaha tani jeung dagang. Atau ustaznya usaha tara anak deres ya. Ya, usaha natara anakna anak deres alias loba. Macul we pagaweana. Alhamdulillah para asatid guru urang sadayana Ustaz Arifin oge Kiai nembe pisan masihan wejangan pangarsa Ustaz Jue aparatur pemerintah Bapak RT na aya aya RW na aya aya lurah na aya aya di imah di imah bisa lamun eueuh lurah sama rek mimpin ya co ya para pemuda ada jomblo-jomblo, jopis, jomblo fisabilillah. Oke, ketua panitia no aya di tukang, biasa panitia mah tara diharep di tukang. Nah, sebenarnya nang mah ngitungan sirah. Bisi besek kemahi. Lalu akhir nangtung nu diuk nu leumpangan di sadayana pokona mah keur ngontrol bisi kopi na eueuh. Sadayana nu hadir ini sing barokah. Maulid ayeuna geus tanggal 66 bulan Mulud. Alhamdulillah. Tanggal berapa? Lah sama geus sieun, emang bener kan genep bener. Saya rekomen aja sisi. Bahkan kurang saya arifin di dia, ya mantuna sing tami-tami ikhlas ka Allah, sing ditebukakeun ilmuna ku Allah, sing tami-tami ilmu nu manfaat. Arek ngawuruk naon wae oge sing barokah. Eta intina mah nya. Arek ngawuruk eja-ejahan urang baheula moa bisa maca kitab gundul lamun teu bisa maca alif. Urang baheula inget teu diajar eja-ejahan sasita ngeja inget teu? Itu ba patah ba kasroh bi ba domahu ta patah ta ba bi buta. Aya nabrak wae sih eta. Teu ningali meureunna. Dibere wae sakopi karek cenghar. Alhamdulillah. Berkah bulan Maulid keayade yang kita harapkan pada malam hari ini terkecuali syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan jomet yang kita harapkan ya, terkait saat ini kita masih PSBB terus berlanjut PSBB. Ayo lagi orang ke PSBB ya, pasukan siap buru besek. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Anaknya dibawa opat, alohnya dibawa dua. Kemudian muludan. Begitu di pentaan muludan dan merek gocap. Kira-kira tah. Gua nyengir saya mikir ya. Saya sana merek gocap ya. Atau pikir ku dia, ya. Akhirnya besek teh hijinya 20 ribu. Anak opat, 80 ribu. Aloh dua, tambah 40, 120 ribu. Merek muludan nambahan yang gocap. Berarti beres muludan bisa untung 70 ribu. Can kopi gratis. Ini sok seri jaman.
Rambutan, ini mau hadir mana? Gaya rambutan, gaya nang. Coba lu ngaji coba cari doang di pisau. Tapi cik di kita simpenan anggur, naon aja kan? Supaya pantas, supaya ngenehan di foto aja deh. Yeah. Iya. Gila mau ngomong foto, ih sini kita mau cari doang. Emang lu kiai akuarium apa? Simpen gini. Eh cicing guys. Ayo bawa di subuhan dia kena kena mobil, awah deh. Besok itu mau muda SD kan ya bunga bisa tunggal utunen hei umat kaulah anjen hirup kudu kos dua lengan ulah kos dua celi paham tuh iya lengan ya jauh gak jauh beda RT beda RW beda kabupaten lima kabupaten Bogor kurima kota iya beda orang kota ini sama sok sirik besok ngaku orang kota kan banget kuih ke her coba ngaku orang kota utah bala-bala nah coba bersuhe besok ngalegeng hirupannya seaya-aya wek ayam hotdog, ayam hamburger, chicken nugget, spaghetti deh nyata saya spaghetti spaghetti teh mie golosor mie koneng teh itu spaghetti besok lagi gelegeng ini sih orang mau mie golosor yang hot dog, hamburger, hot dog, anjing panas. Hot dog deh, luhurna dan naon? Roti, okay. Nah, roti tengah-tengahnya daging gepeng. Tapi orang babakan di dia turutan. Luhurna kerupuk, handap kerupuk, tengah-tengah samuk. Nama teman, hot dog babakan. Cekal pusia tak kulengan kanan, belah kiri nyekal bonteng nikmat. Nikmat gak? Syukuran nu aya nikmat syukuran nu aya asyukru lil maujud saidun lil mafqud nyukuran kana nikmat nu aya bakal neangan bakal ngadatengkeun ka nu leuweut entak syukuran nu aya walaupun urang ayeuna teu aya pisan dahar ngan saukur seragam apa teu dahar seragam teh sangu bodas jeung uyah hungkul sangu beureum jeung kecap hungkul nikmat. Ya Allah, ieu sanggu hungkul, sanggu bodas jeung uyah nikmat Gusti. Leuwih nikmat daripada lauk hayam anu eueuh. Bener teh? Ya. Eta mah sabaroga HP Android ieu. Atuh di mana urang dahar jeung sanggu doang ya, buka we HP Android gambar fried chicken. Eh begitu, urang nyekal sanggu cocolkeun kana HP. Ngeunah moal, moal apalagi cocol si HP. Kenaon ya? Bernyukuran nikmat di Gusti Allah. Mudah-mudahan ya. Keus dua leungeun tingali beda RT, beda RW, beda tetangga, jauh beda kabupaten. Tapi sanajan jauh ieu leungeun begitu care, begitu peduli ini tangan. Benar tak? Ya, contoh di mana urang gawe. Legawe sukan pernah ningali Ece Limanjangan sasalaman deket ketarananya ayam yang sieta goblok jalan ya imah nangis ayat kulkas tilu tingkat panasan biasanya emak-emak gitu emak-emak panasan sampai kau kita menyabak ke imah batu pura-pura ke kamar mandi padahal nyero nyirian nyaho jero imah emak-emak biasanya gitu lah itu mah yang gadis dua hah? Apa tadi hal begitu nasibah? Mama gitu lembaga emas anyar ke ngaji na getok ke pura-pura arah filmin nah memerikan gelang anyar kadang-kadang buka kalung anyar ke panjang sekitar kalung anyar 15 gram ini sepi kabuja dicek di lain emas inaun coba lantai istri teregal oke kalung tuh pakai anting 3 kilo di dia soek-soek saya cerita kadang-kadang belanja saya itu digide-gide gitu mamang ayak ngkol gitu nah yang ngalikin anting anyar lu gitu mah ayo di urang sih mual ayah mual, di rumah mual ayah di tukang ayah alhamdulillah tuh celi tinggalikan mentak lamun ayah jelma padeket tarapatanya
tatangga tarapatanya kan sirikan jelema teh mangka eta sarua jeung rombongan celicongnya deket tapi tarapatan naudzubillah min dzalik. Geus satu panitia ulah sok mimitan ngaji saya digarian kue wae ya. Beak kena ka mobil eueuh. Alhamdulillah. Tuh barang sana mah. Ya, alhamdulillah biasa silaturahmi mudah-mudahan tadi teh bisa manjangkeun umur. Bisa dibabarikeun milik rezeki. Tadi cek ustana cek kiai baca surat waki baca la ilaha illallah baca Al-Qur'an tah la ilaha illallah iya oge dibaca ketika orang rek asup imah di mana la ilaha illallah la inna la ilaha illallah tanpil pakro ali la ilaha illallah lamun dibaca rek asup imah mangka kapakiran leungit mangka eta kapakiran leungit nu aya babari. Entah kesimpulan, lamun rek asup imah, baca la ilaha illallah. Ji, kaduana geus puguh assalamualaikum. Katiluna maca shalawat. Jadi aktivitas pagawean urang, lamun rek asup imah tilu. Hiji assalamualaikum. Dua maca shalawat. Shalawatna bebas shalawat naon wae. Tapi ulah shalawat ngariah panjang ting sabisa hayang modal. Satu pendek, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Baca la ilaha illallah. Eta teh babari mik rezeki. Pak sok maca tara lamun asup imah. Assalamualaikum. Aneh urang mah. Lamun namu nyemah ka imah batur, sok dibaca assalamualaikum. Tapi ka imah nama ih, lor we asup. Jus asup. Teu pamajikanna balikan jedog sia loba baca. Terpusing aing. Pengalaman euy. Allah. Assalamualaikum si Dasi minta saya setan nongkrong. Tukang ngarusak rumah tangga. Ki akhirna parasea we. Mangkat sia. Balik. Tong nincak imah aing deui. Kunaon Kang cek tatanggana? Eta atuh aing ngagantungkeun duit na kasto. Leungit wae cenah 10.000. Kusaha? Masalah. Masih ada nyopet. Masih ya, eks boga anak mak masih ya man, eker panganten anyar mah setia sepiring berdua, lain setia eta teh, naon era bisa kanyahuan gembul nak.